santi dina pangajaran bahasa Sunda. Dinten ayeuna dina ieu kesempatan Ibu bade ngajelaskeun ngeunaan rumpaka kawi kanggo kelas 8. Wilujeng nyakseni. Wangenan rumpaka kawi. Definisi rumpaka kawi. Kawi asalna tina kecap kawi atanapi kawi anu hartina sair. Rumpaka kawi nyaeta puisi anu sok dikawihkeun tanapi dilagukeun. Rumpaka raket patalina jeung sastra puisi, ari kawih raket patalina jeung karawitan seni musik. Jadi rumpaka itu berkaitan dengan sastra yang puisi. Seperti apa puisi? Nanti setelah ini ada videonya ya. Ada contoh liriknya puisi itu seperti apa. Terus ari kawih berkaitan dengan karawitan atanapi seni musik ya. Jadi eta rumpaka kawih teh kelak nah es si plankton bade naon ye ngadugikeun informasi saurna kieu cenah. Kawih beda jeung pupuh. Oke. Kawih mah leuwih bebas, teu kauger, tidak terikat ku aturan atanapi patokan kawas anu aya dina pupuh. Jadi bebas kitunya kawih teh. Jumlah suku katana bebas, jumlah ngangna atanapi suku katana nya dari teh bebas. Terus teh a i u e o tungtungna bebas kitunya. Henteu tungtungna teu sarua oge kan baik gitunya. Nanti pupuh ada di semester 2 nya guguritan. Jadi enak mah kawih. Jadi kawih mah bebas gitunya, si jumlah suku katanya berapa, per barisnya per baitnya berapa baris gitu. Tahnya eta kawih sareng pupuh bebedana. Oke, engke pupuh mah di semester 2. Unsur-unsur rumpaka kawih. Kusabab rumpaka kawih kaasup sastra puisi, kukituna rumpaka kawih miboga unsur. Ieu aya 4 kotak berarti unsurna aya 4. Kita buka satu-satu ya. Yang pertama, anu kahiji tema TETMA. Tema teh naon? Gagasan utama nu ditepikeun ku panulis rumpaka kawih. Jadi tema itu adalah gagasan utama atau pokok pikiran yang disampaikan oleh penulis lirik lagu atau rumpaka kawih itu sendiri. Misalkan temanya tentang cinta, tentang sekolah, tentang lingkungan, tentang perjuangan, tentang pahlawan, dan masih banyak lagi gitunya. Jadi eta tema. Anu kadua, unsur nu kadua nyata amanat. Amanat teh pesen panulis nu ditepikeun kan ngaregepkeun atawa nu maca. Jadi pesan penulis atau pencipta lagu lalu disampaikan ke yang menyimak dan membaca, menyimak lagu tersebut, yang membaca lirik tersebut gitunya. Naon amanatna gitunya, eta amanat. Unsur nu katilu nyaeta rasa. Rasa teh sanes rasa strawberry, vanila, sanes omatnya. Tapi rasa dina unsur rumpaka kawih teh nyata sikap panulis kana pokok pasoalan dina rumpaka kawih. Jadi sikap penulisnya, sikap pencipta lagunya terhadap persoalan di lirik itu, di lirik lagu itu apa? Misalkan teh si penulis teh lagi sedih, berarti tentang temanya tentang kesedihan gitunya. Misalkan teh keur galau gitunya. Terus bunga, misalkan teh bunga nya lirik lagu teh tos bebas ti covidnya, mugia covid ieu teh sirna ingkah indit gitunya. Jadi urang teh bakal bunga gitu. Nah, ditembungkeun dina rasana gitunya, dina ngambek. Tah kumaha kan supaya kawih teh anu ngambek gitunya, menceritakan kemarahan, emosi bisa gitu teh. Kita rasana kumaha rasanya teh. Unsur anu ka 4 puntennya anak tadi ngadehem.
ti corona kalau bisa nunggu gitulah. Nada na kumaha, nada teh naon? Nada teh nyata sikep panulis rumpah kakawi nu karasa ku anu ngaregepkeun atawa nu maca. Tah anu ngaregepkeun teh karasa nadana teh lain do re mi fa sol la si do sanes gitunya. Mere nyaho nasehat nyindir gitunya kan supaya gitunya misalkan teh lagu jang hirup teh teu gampang teu cukup ku dipikiran bari kudu dilakonan. Nah gitunya kita contohnya mere nyaho kasih ujang yen kehidupan teh kudu dilakonan dijalani gitu tah. Jadi itulah ya nada teh sikapnya bagaimana gitu. Terus apa bedanya rasa sama nada? Kalau rasa mah berkaitan dengan emosi, kalau nada mah sifat penulisnya menunjukkan apa? Ngasih tahu, memberi nasihat, menyindir, menghibur atau gimana gitunya. Oke, semoga kalian paham ya tentang unsur-unsur rumpah kakawi. Oke, selanjutnya jenis rumpah kakawi dumasar kamekaran waktu. Jenis-jenis rumpah kakawi berdasarkan perkembangan waktu. Jadi ini mah tentang sejarah gitunya. Anu kahiji aya kawih buhun. Tanapi tradisionalnya buhun teh. Ieu kawih buhun teh aya dina kurun waktu saacan zaman Jepang nepi ka zaman Jepang, contohna kawih Banjar Sinom. Oke. Nah, eta nu kahiji kawih buhun tradisional. Adanya sebelum zaman penjajahan Jepang sampai ke kemerdekaan ya, ke zaman Jepang. Oke, anu kedua nyata kawih zaman Jepang. Di mimitian kira-kira Jepang datang ke Indonesia tahun 50-an. Judul kawihna nyata es lilin, balon ngapung, ger sore, bandowati. Nah, etanya iya contoh judul-judulna. Diingat-ingat ya, ini nanti ada di soalnya, di pertanyaannya, di tugasnya. Oke. Salajengna anu katilu kawih Wanda Anyar atanapi kawih bentuk baru ada di zaman sekarang. Di mimitian di tahun 50-an nepi ka ayeuna. Judul kawihna nyeta Anggrek Japati, Cinta Nusa, Hujan Munggaran jeung Sajabana. Nah, ieu salah satu contoh judul-judul kawih Sunda. Tentunya ini lagu Sunda ya, kawih Sunda umatnya. Nah, eta ieu jenis rumpah kakawi dumasar kamekaran waktu. Aya tilu. Sekali deui aya tilu, anu kahiji kawih buhun tradisional, anu kadua kawih zaman Jepang, anu katilu kawih Wanda Anyar zaman Kiwari. Jenis rumpah kakawi dumasar wangun. Tadi mah berdasarkan perkembangan waktu atau kamekaran waktu. Anu kadua mah ieu dumasar kana wangun atanapi bentuk. Oke, aya sabriji anu kahiji wangun sesindiran. Atanapi dina bahasa Indonesia mah disebut pantun. Jadi sesindiran teh lain nyindir. Oke. Tapi bahasa Sundana tina pantun. Contoh pantun Indonesia mah kan seperti kieu. Buah jeruk, buah delima, tulisan buruk jangan dihina. Kita contoh pantun Indonesianya. Nah, jadi sesindiran teh naon sih kumaha bentukna Ibu? Oke, ku Ibu jelaskeun. Sesindiran nyaeta wangun ku isu nu diwangun ku cangkang atanapi sampiran baris kahiji kadua terus jeung eusi. Isinya biasanya ada di baris ke-3 ke-4. Dina sapada sabait diwangun ku 4 padarisan atanapi baris. Jadi dalam satu bait terdiri dari 4 baris. Pada teh bait ya artinya teh.
pada lisan baris. Contohna naon wae sih Bu judul kawihna? Mimitina aya bubui bulan, sorban palit, cikapundung, es lilin. Ieu contohna nya es lilin. Lirikna es lilin mah cece kalapa muda, dibantun mah dibantun kasuka jadi, abdi isin dunungan samar kaduga, sok sieun mah aduh henteu ngajadi. Oke, coba perhatikan ya. Es lilin mah cece kelapa muda, dibantun mah dibantun kasuka jadi, abdi mah isi nudungan samar kaduga, sok sieun mah aduh henteu ngajadi. Jadi baris kahiji jeung kadua mah cangkang, katilu jeung kaopat eusi. Oke, eta contohna. Jadi baris kahiji nyambung jeung baris katilu, tungtung suarana sarua A jeung A. Terus baris kedua sarua jeung baris kaopat, suka jadi ngajadi I eta berarti nyambung. Eta contohna rumpa kakawih wangun sisindiran. Anu kedua nyata wangun sajak bebas. Sajak bebas nyata karya sastra anu henteu dipatok ku jumlah baris, jumlah engang, rima jeung rea-rea deui. Jadi bentuk sajak bebas mah jumlah barisna, jumlah pada lisanna bebas, mau berapa aja boleh lah ya, boleh. Terus si suku katana engang teh suku kata bebas gitunya, mau berapapun juga bebas. Terus terima purwakantina misalkan teh anu baris kahiji tungtung suarana A, terus baris kedua tungtungna I, boleh saja gitunya. Contohna dina lagu pop Sunda misalkan tehnya cek batur mah kuring teh budak jalanan, gawe ukur ngamen dina kendaraan. Coba perhatikan tungtungna sami teu? Ayo sami teu? Oke, aya nu bedana nya kan nu baris kahiji kedua A terus aya ujug-ujug weh terus dina kendaraan A deui. Tah eta bebas. Beda sareng tadi es lilinnya. Saperti nu aya dina kawih nu judulna Tanah Sunda, Mojang Priangan, Jang, Budak Jalanan, jeung Dede. Biasana mah wangun sajak bebas teh kawih atau lagu pop Sunda nya bebas gitu. Si jumlah barisna oge bebas. Oke, eta. Jadi aya dua nya, anu tadi mah dumasar pemekaran waktu mah 3, di dumasar wangun mah aya 2. Oke. Saatos hidup ngadangukeun pedaran ngeunaan rumpa kakawih, tah ayeuna ibu bade masihan pancen atanapi tugas rumpa kakawih hiji. Hayu anak-anak kerjakeun pancena di Google Forms, ieu linkna nya aya di nu gambar. Salieun teh eta link mengerjakan soal ada di deskripsi juga ya. Cek ya di bawah deskripsi ada link Google Form. Selamat mengerjakan. Mung sakitu anu dipikahatur.